babarengan diajar taat matak hiji nu kudu dipenta kanu jadi salaki hampura memeh Ramadan ulah tibalik ieu mah ai lebaran carurik ari lebaran carurik beres salat Id di masjid kudu pruk hareupeun salaki ai kunaon lohor parasea deui arek ge memeh Ramadan urang persiapan penta hampura kanu jadi salaki kumaha cek teteh akang kumaha nyai hoyong di hampura ai kitu yeuh nyai teh rumasa loba dosa naon hi saban poe teh pan kakak leungit duit dina kopeah ulah sok neangan jurig teu kadeuleu eta teh ku nyai kadang-kadang dipake mayar COD kadang-kadang dipake mayar kasih RT gua mah cek salaki engke deui sia ulah nyokotan duit dina kopeah ai kitu eta teh duit sial kunaon disebut duit sial atuh heueuh menang nyumputkeun aing ka pendak wae ku maneh sidik ku aing menang nyumputkeun tapi ka pendak wae ku maneh berarti kan eta duit sial nah kumaha cek salaki dihampura pisan mangga teh teuing da memang aing neangan duit ke panjang sia ngan kahayang teh sia ulah ceceremed can dibere mah ulah sok cocorokot aya nu kitu aya bedil bo hei penta hampura ka salaki kok arek ai munggahan teh lain malulu ngaliwat munggahan teh ngunggahkeun hate mosisikeun hate supaya urang bersih hampang lamun awak bersih boro-boro awak ya boro-boro dosa hate awak urang can mandi cing gara gede rada gede nya teu ngeunah komo lamun urang loba dos mata geura meta hampura kasaha kasalaki hampura ya kunaon salaki marah ka ibu sebab ibuna teu nyumponan hak ibuna teu nyumponan hak salaki heeh bo datang salaki wilujeng sumping Kakang Prabu nyanggakeun sembah pangapunten kahunjuk panjenengan cek ece kumaha cek salaki diterima manawi aya bahan katampi Kakang Prabu hayang kopi mangga Kakang itu kopi matos disayogikeun kalarasan parantos meser Indo Cafe atuh kitu merek diuyup Nyai kulan ai siangan ukur nyieun kopi bari teu mawa ududna hilap Akang hilap keun ke urang meser heula cek pamajikan ke nyai teh hilap deui udud naon Akang teh MLD kade ulah salah MLD lain kode aing mah menta we atuh da ngeunah hoyak kieu ngopi jeung MLD bo komo si Aceng ruhai deuleu nya gudenya mantap jasa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون الآية وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له ورغم أنف رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلا يدخله الجنة Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil kahatur para alim, para ulama, para kiai Syekhunal Mukarram, guru-guru urang sadayana mudah-mudahan sehat panjang umurna amin. Ais pangampih papayung lembur pangersa Bapak Kuwu Atanapi Lurah pangersa pengurus desa oge ketua MUI desa Gintung Kerta BPD sareng LPM oge Karang Taruna Bapak ketua RW oge Bapak RT mudah-mudahan sadayana sehat walafiat amin. Bil khusus keluarga besar Yayasan Al-Ikhlas OGMI MDTA Al-Ikhlas mudah-mudahan ieu lembaga tiasa eksistensi terus mencetak generasi emas, mencetak generasi muda anu soleh solehah. Hadirna Yayasan Al-Ikhlas janten solusi kangge seluruh wali murid tiasa memberikan pilihan kangge orang tua di zaman ayeuna sehingga Al-Ikhlas langkung majeng langkung barokah ku ayana Al-Ikhlas ieu lingkungan urang jadi barokah amin. Pidoana Bu mudah-mudahan kepala sekolahna sehat dewan guruna sehat oge kepala yayasan oge sehat terutama wali murid anu nyimpen murang kalih di dieu mudah-mudahan digampilkeun milik rizkina dibarokahkeun rizkina dipaparinan murang kalih anu soleh solehah. Alhamdulillah urang bisa kumpul ngariung di panglinggihan atanapi di keluarga besar MI MDTA Al-Ikhlas dinten ieu urang kempel ngariung dina raraga Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan bingung ieu teh Pak Kepala Bapak Ibu. Oh,
ulah bari nyorongot atuh. Ngan bingung ieu teh. Disebut Rajaban, Rajab lagi geus kaliwat. Nya. Disebut Rajaban, Rajab lagi geus kaliwat. Matak ieu mah ibu kepala urang judulan we Jabrah ieu. Nya Rojab, nya Roah gitu. Sebab dina Rojab mah geus kaliwat. Roah ge geus rek tomper ieu mah. Geus rek beak. Itu geus rek deukeut-deukeut Ramadan. Nu mawi urang sandarkeun atanapi nisbatkeun kana tarhib Ramadan oge. Sajabi ning Isra Mi'raj urang sakantenan tarhib Ramadan menyambut bulan suci Ramadan, hanya tinggal menghitung hari. Betul? Sabaraha poe deui puasa urang ieu? 3. Heeh, geura daharan eta engke isuk mah urang ieu. Heeh, geura. Eta naon kue onde-onde. Kalau ada makanan di meja, di depan tidak ada. Mangga pangarsa sok. Nu kabagian jeruk wayahna. Ulah nyokot kanu batur. Bu, mumpung ayeuna urang can puasa, gitu betul. Da engke mah 3 poe deui urang. Wow, ieu beungeut kabege getihan. Nya. Ja isukan mah urang puasa ieu. Tah, memeh bulan puasa, mari kita sama-sama persiapan, betul? Atos persiapan atos. Urang mah budaya urang mah sok aya naon munggahannya. Oh, munggahan pokokna mah Eti, Eni, Erna, Imas kabehan ngaliwet eureun-eureun. Betul. Poho karena persiapan mah. Naon nu kudu persiapkeun? Aya 4 aspek nu kudu ku urang disiapkeun memeh datang Ramadan. Aya sabaraha? Aya 4. Hiji, persiapan ruhaniyah. Naon cenah? Nu kadua persiapan jasmaniyah. Naon? Nu katilu maliyah. Nu kaopat ulumiyah. Hiji aing san garing can naon ngomong. Pira ku geus poho. Hiji 2 3 nang ning nang nang ning nang naon malia 4 ulumiyah. Nah iyalah 4 aspek nu ku urang kudu disiapkeun. Naon sebabna? Ieu nu rek datang tamu agung. Naon cenah? Nu rek datang tamu agung. Ai ieu tamu teh ku kabehan oge di dagoan. Yo, tamu ieu teh ku sadayana di dagoan. Bari ieu tamu teh teu lengoh. Angkaribung barang bawa nu dibawa nate leres-leres dipika butuh ku urang. Bayangkeun aya tamu reka imah urang bari eta tamu teh mawa perkara nu pang dipika butuh ku urang. Bunga tante. Manya bunga beungeutna kitu bunga. Bunga tante. Nah kitu ge ai bunga mah bunga. Lamun bunga buktikeun naon sababna? Dawuh Rasul man farriha bidukhuli Ramadan, barang siapa yang merasa gembira untuk naik tayo, man farriha bidukhuli Ramadan, barang siapa yang merasakan kegembiraan ketika datangnya bulan Ramadan, haramallahu jasadahu ala niron, Allah bakal ngaharamkeun jasadna tersentuh api neraka. Ieu jaminan ti Allah keur saha jalema nu ngarasa bunga, ngarasa gembira ketika datangna bulan suci Ramadan. Naon sebabna? Eta Ramadan angkaribung cacandakan hiji nyandak rahmat Allah. Nu kadua nyandak keberkahan ti Allah. Nu katilu nyandak itkum minannar, pengampunan, pembebasan dari api neraka. Kabita henteu. Hoyong henteu. Persiapkan ti ayeuna ruhaniyah urang,
persiapkan supaya orang asup karena bulan suci Ramadan, orang kabehan menang rahmat Allah. Bo, sahur Rasul, rogima anfu rajulin dzukirtu ingdahu falam yusolli alayya. Rugi jelema nu ngadenge Kanjeng Nabi disebut tapi teu maca sholawat, eta jelema moal menang rahmat Allah. Sampean iki kepengen rahmatnya Allah napa mboten? Hayang rahmat Allah, hayang. Lamun hayang rahmat Allah, mari kita sama-sama usahakan berikhtiar. Salah satunya dengan membaca sholawat, kemudian membaca Al-Quran, kemudian bersilaturahmi. Siap? Yang pertama kita upayakan dengan membaca sholawat. Saya mohon kekompakannya baik ibu-ibunya maupun siswa-siswinya. Oke? Are you ready? Are you ready? Let's check it out. 1, 2, 1, 2. Siwawan nyeri huntu. Apal ya? Apal. Pasti tukang nompo YouTube ya. Oh. Nepi ka ieu umi cenah ngomong ieu. Nah cenah kieu hayang dina YouTube mah kolotnya cenah. Eta haram jadah hareupeun aing nyebutkeun kolot. Ieu mah abdi mah Yuswa mah anom keneh. Nya pedah we beungeutna boros. Kunaon beungeut boros atuh unggal poe kukuiran jiga kolecer. Meureun aurana ka angin-angin. Katuruk-turuk kurang dicas. Ayeuna teh umi kieu balik sedih tuh balik sedih. Pan ari Pak Haji mah balik moal ngiriman moal. Aya abi mah balik sedih tuh balik sedih. Naon sababna? Balik ka imah angger nganggur. Naon sababna? Pamajikan tas ngajuru. Kamari tanggal 2 matak lahirnya anak yang keempat. Agan nya. Budak anak nu kaopat. Pamajikan nu kaopat. Anak lain pamajikan dusun. Matak anak lahir teh satu sisi bunga, sisi yang lain sedih. Bunga nama turunan nambahan, sedih nama aing 40 poe paila. Iya ge ngitung sarimi kakarak beak 10. Kedua-dua aing angger totombok engke. Madak ieu doakeun ya Bu murangkali sing soleh. Ayeuna rek bagian balik ka Ciamis, teu balik beuki sedih. Naon sababna? Atuh lalaki lamun teu diicas, Bu atuh sarua kos HP ngedrop. Ih teu nyahuan ece mah. Sarua lalaki lamun tara dicas ngedrop. Ciri lalaki ngedrop eta teh sikina tinggal hiji. Matak engke ibu balik ka imah pariksa, Pak, coba nyekel. Bisi ngedrop. Bo. Siap baca salawat? Oke, satu buah senandung salawat untuk Anda semua, teruntuk keluarga besar MI MDTA Al-Ikhlas. Ibu molor. Waktu Umi, waktu di situ yang pertama salawatnya yang ini bukan? Yang ini? Bukan. Ada hadis surah Bismil habaib Fahadja syukuru A'ta farukaib Nabiullah khairul khalqi Jama'a lahu alal manasibi wal maratib Salatullahi malahat kawakib. Semua khairi man rakiban najai Hada hadis surah Bismil habaib Fahadza syukru at-tafarraqaib.
وملت للهما ضربا وهنا إلى تلك المعالم والملائم ضربا وهنا إلى تلك المعالم والملائم نبي الله خير الخلق جمعا له على المناصب والمراتب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب هدى هادي سورة باسم الحبائب فهذا شكر أعظم الركائب يا حبيبي Allahumma salli wa sallim wa barik. Kunaon ibu tenurutan? Tu hi tu jannat meri, tu hi mirajuna, tu hi tu mannat meri, ruhi ruhuka suka. Bisa? Tuh naon bisa tuh? Mudah-mudahan nu bungah mengupingkeun sholawat Allah ngabungahkeun hirupna. Ya Rabbal. Intina bu, lamun aya jelema nu naon anu nyebutkeun Kanjeng Nabi buru-buru maca sholat. Lantaran lamun urang cuek disebut al-bakhil, jelema nu pangkoretna, jelema nu ngadenge Kanjeng Nabi disebut tapi teu maca sholawat, ta eta jelema bakal naon? Bakal cilaka. Cilakana teh cilaka di dunia teu meunang rahmat. Nu kadua na cilaka di akhirat, bakal balangsak di akhirat. Butuh rahmat Allah butuh. Lamun urang reres priyoge ku rahmat Allah, maka urang kabehan sakedeung deui Allah bakal namplokeun rahmatna dina bulan Ramadan. Sakedeung deui Allah bakal ngawur-ngawur rahmatna dina bulan Ramadan. Maka urang kabehan lamun nitetan naon nitenan lamun nitenan kana pidauh Kanjeng Nabi ningalikeun urang kana pidauh Kanjeng Nabi, jelema nu rugi nu kadua teh rogima anfu rajulin dakhala alaihi ramadanu sumangsalah qabla ayyughfarulahu. Orang yang akan rugi dan akan celaka adalah mereka yang masuk bulan suci Ramadan tapi tidak mendapatkan ampunan Allah. Kunaon sebabna? Sebab minim ibadah, nihil amal soleh. Nah bisa gitu sebab manehna kurang persiapan. Ulah nepi ka Ramadan tahun ayeuna sarua kawas tahun kamari urang. Tahun kamari urang maca Quran teu kaburu. Tahun kamari urang taraweh loba nu tinggalin. Betul? Laras. Maka hiji persiapkeun ruhaniyah urang. Naon maksudna? Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum. Geraga gancangan kana panghampura Allah. Bo, siapkeun ruhaniyah urang. Maksudna naon? Memeh datang Ramadan urang babersih tina dosa-dosa urang, terutama dosa hak Adam, dosa hak adami. Bo, Allah moal waka ngahampura lamun di antara urang para sea keneh. Allah moal waka ngahampura lamun di antara urang can silih
can silih hampura. Bahkan aya jelema anu sok salat tapi salatna teu diangkat, artinya salat urang teu ditarima. Saha? Wa akhwani mutasorimani, dua dulur nu parasea. Selama urang parasea gitu, selama urang parasea pasea teh heueuh ari cekcok mah henteu ngan hate pajauh, hate urang teu silih ridho. Kakak hewa ka kuring-kuring hewa ka kakak, ta eta jelema nu moal diangkat salatna sanajan sajengkal dina luhureun sirah. Daek henteu keur mah urang heueuh nu salat ge nu salat teuing salamat teuing henteu komo nu teu sakali deui nu salat ge teuing salamat teuing komo nu teu. Naon sebabna? Nu salat ge eta manehna hate nama naon? Hate nama teu salamet lantaran jeung batur teu akur, jeung batur ngahewaan, jeung batur seukeut, sehingga manehna teh ari ibadah maka Allah bisa ngan jeung papada kaula teu beres. Eta teh nu kitu salatna moal diangkat. Berarti salat urang boro-boro ditarima lantaran diangkat ge saha? Wa akhwani mutasorimani, dua dulur nu parasea. Bu memeh Ramadan geura sasalaman, geura silih hampura, geura silih gabruk. Dua dulur geura silih hampura. Dulur teh aya dua, aya dulur sanasab, aya dulur saagama. Hei, aya dulur ibu gaduh rerencangan, gaduh tatangga, heg sok getreng, heg aya pi omongeun, heg aya pi carekeun, geura silih hampura, geura menta da Allah moal waka ngahampura. Lamun urang can dihampura kubat, can menta dihampur, can menta dihampura. Mantak rerencangan nusok babarangan di sakola da biasa ari getreng mah jeung nu deukeut. Piring sok pake trokna jeung gelas. Leres maknya piring jeung ember pasti jeung naon? Jeung gelas. Ibu ge sarua getreng teh jeung nu deukeut pasti. Leres mantak hiji dosa urang nu kudu diberesan, dosa kasalak sakede, dosa kasa cenah nu teu gabelag salaki geura ngadownload. Bo lantaran kieu ya nu kadua anu salatna moal diangkat, wamro'atun batat wa zaujuha alaiha sakhitun, awewe anu sare tapi salakina marah ka manehna. Seorang istri yang tidur padahal suaminya marah kepadanya, maka ieu awewe salatna diantep ku Allah, diantep ku malaikat, teu katarima lantaran teu diangkat. Boro-boro diangkat sajengkal ge henteu. Saha? Awewe nu boga salaki manehna teh mikir dewek molor nyecunya naon cenah? Mohes naon deui? Molor jeung hees, padahal salakina marah ka manehna. Ngan ku ibu teu digubris. Kumaha cek ibu? Bodoh teuing, hakan reungit sakalian. Kunaon salaki bisa marah? Sebab ibu tidak memberikan hak suami. Ibu tidak menunaikan hak suami. Kela Ustad, nah cenah awewe wae nu disedekeun ai lalaki henteu. Sarua lalaki ge. Lalaki ge sarua bakal cilaka lamun eta lalaki dolim kanu jadi pamajikan. Cicing betul kumaha cicing heula. Nu mana lalaki nu bakal cilaka? Hiji anu teu mere napakah dohir, dua teu mere napakah batin,
tilu teu ngawurukan ilmu terutama ilmu anu sifatna fardu. Lalaki teh lain ukur mere beas dengein kewajiban salaki teh lain ukur ngayakeun beas, lain ukur mere duit, tapi oge salaki kudu mere ilmu terutama ilmu nu sifatna wajib. Ilmu salat, ilmu wudu, ilmu puasa, ilmu adus tak eta kudu diwurukeun ka pamajikan. Terkait pamajikan eta teh tanggung jawab salaki, dunia na akhiratna tanggung jawab salaki. Maka lalaki anu lupas tanggung jawab tina kewajiban cilaka. Tuh, bo, leuwih-leuwih ibu lalaki mau komo. Mantak ibu munasabah kudu taat kanu jadi salaki. Hoyong ibu dipikarido ku Allah. Lamun hayang ibu dipikarido ku Allah, ya idza shallatil mar'ati khamsaha, asal ibu salat 5 waktu ulah kaliwat, wasomat syahroha, puasa Ramadan laksanakeun, wa hafidot farjaha, ngajaga aurat, ngajaga kehormatan diri jeung salaki, nu kaopatna wa ataat jaujaha, jeung taat kanu jadi salaki, salila salaki nita hade, taat wajib ka salaki. Urusan salaki teteh rek salat rek henteu, rek ngaji rek henteu, rek puasa rek henteu, eta mah urusan manehna jeung Allah. Reka surga reka neraka urusan salaki ibu. Nu penting taat ibu bakal jadi jalan ka surga. Sakali deui, taat ibu bakal jadi jalan ka surga. Sanajan salaki ibu dolim ka ibu, sanajan salaki ibu nya teu nyukupan ka ibu, tapi ibu bisa keneh taat, bisa keneh sabar, maka taatmu sabarmu akan menjadi jalan surga. Sehingga kata Allah, udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti, masuklah engkau wahai wanita solehah, masuklah engkau wahai wanita solehah melalui pintu mana yang engkau kehendaki. Ibu dipiwarang milih ku Allah asup ka surga tepek rek lewat pantok mana. Naon sebabna? Ngaran ibu ku Allah ditulis di luhureun panto surga, ke-8 pintu surga kabeh aya ngaran ibu. Kunaon? Sebab ibu nak taat bakti kanu jadi salaki. Teu. Macek teteh. Kumaha ulah salaki na. Tah. Lamun awewe nyebutkeun kitu berarti eta awewe mah embung jadi awewe solehah teh. Nyabunya. Berarti lamun ibu masih keneh mempermasalahkan posisi salaki, nah itu berarti ibu teu kabita ku ganjaran surga. Ibu teu kabita ku ganjaran ridho Allah. Nu mantak lamun ibu peduli hayu babarengan diajar taat, matak hiji nu kudu dipenta kanu jadi salaki hampura memeh Ramadan ulah tibalik ieu mah ai lebaran carurik. Ari lebaran carurik beres salat Id di masjid ngudupruk hareupeun salaki ai kunaon lohor parasea deui. Arek ge memeh Ramadan urang persiapan penta hampura kanu jadi salaki. Kumaha cek teteh? Akang kumaha? Nyai hoyong di hampura. Ai kitu. Yeuh nyai teh rumasa loba dosa. Dosa naon? Hi saban poe teh apan kakak leungit duit dina kopeah. Ulah sok neangan jurig teu kadeuleu. Eta teh ku nyai kadang-kadang dipake mayar COD, kadang-kadang dipake mayar kasih RT. Gua mah cek salaki engke deui sia ulah nyokotan duit dina kopeah. Ai kitu eta teh duit sial. Kunaon disebut duit sial? Atuh heueuh menang nyumputkeun aing ka pendak wae ku maneh. Sidik ku aing menang nyumputkeun tapi ka pendak wae ku maneh berarti kan eta duit sial. Nah, gua mah cek salaki dihampura pisan. Mangga teh teuing da memang aing neangan duit ke panjang sia. Ngan kahayang teh sia ulah ceceremed. Can dibere mah ulah sok cocorokot.
Aya nu kitu aya. Bedil. Bo. Bo. Hei. Penta hampura ka salaki kok arek. Ai munggahan teh lain malulu ngaliwat, munggahan teh ngunggahkeun hate, mosisikeun hate supaya urang bersih hampang. Lamun awak bersih, boro-boro awak, ya boro-boro dosa hate awak urang can mandi cing gara gede. Rara gede. Nya teu ngeunah komo lamun urang loba dos. Mata geura meta hampura ka saha? Ka saha? Ka salaki. Hampura, ya. Kunaon salaki marah ka ibu sebab ibuna teu nyomponan hak salak. Ibuna teu nyomponan hak salaki. Ih. Naon hak nu mana? Eta cek salaki cenah kieu. Nyi, naon? Budak sare. Enggos. Naon? Tatanya pisan. Lain cenah mumpung can bulan puasa. Jangke manggeus bulan puasa masanghok. Oh. Kumaha cek pamajikan? Kolot-kolot. Mikir nu kitu wae. Lain cenah panengke mah bulan puasa mah hese cenah. Bisi urang keur ungked-ungkedan tuluy cek di masjid imsak. Nah. Bo. Kumaha cek ibu? Lah Kak bororah mikir nu kitu. Rek bulan puasa mah geura kudu loba bakal. Kos loba duit bae cenah gitu. Cek ibu ka salaki kos boga duit. Ih cek salaki. Eti aya cek Eti. Eti maneh mah alabatan angkot jing. Atuh angkot ge angkot naik heula ka karak mayar. Ari maneh mah kot jiga alabatan angkot kudu mayar heula ka karak naik. Eta salaki. Bo salaki batur geus siap tempur ngadenge kudu ngayakeun duit atuh kalkun melepes deui atuh eta kalkun di jero sarung kuluk kempes deui batur gara-gara dipenta duit. Akhirna salaki naon? Akhirna salaki teh pusing merenya teu dibere ku saha? Ku ibu teu dicumponan pusing indit keluar tuh balik nepi ka subuh. Isuk-isuk salaki balik lain minta hampura ka salaki kalah kenanya segala ditanya ka salaki semalam tidur di mana, semalam makan di mana, semalam duduk di mana. Apal banget ya. Matak nu rumasa boga dosa ka salaki buru-buru beres supaya ngahareupan Ramadan bisa hampang. Bu, ibu, nu kadua dosa kanu jadi indung bapa. Eta mah keur salaki ibu. Sebab ibu mah minta hampura teh leuwih utama keneh ka salaki. Sebab ari geus kawin mah ridho Allah teh gumantung ridho salak. Tapi keur lalaki mah ridho Allah teh gumantung ridho indung bapa. Matak yuk ibu geura penta hampurana. Ya, nu teu boga salaki. Aya rangda aya. Daun hiris di parapatan ka material malipapan. Husum tiris lain eueuh. Salah. Usum tiris lain usim hujan tapi eueuh. Jadi tiris teh lain naon? Lain peda usum hujan tapi eueuh nu ngeukepan. Penta tan teu boga salaki mah penta ka saha? Ka kolot. Keur lalaki geura penta ka indung ka bapa. Naon sababna? Ieu urang dosa teh pasti. Ngaran jelema mah boga dosa kabeh betul. Urang geura penta hampurana ka indung ka bapa. Ulah nepi ka urang Ramadan, datang Ramadan berlalu tapi urang teu meunang panghampura Allah gara-gara urang
kahalangan ku dosa ka indung ka bapa, maka kuring rek ngemutan ka urang dieu, kuring rek ngemutan ka bapak-bapak, ibu-ibu, betapa besarnya jasa orang tua anu enggeus mere jaminan ka urang. Bo ayeuna ge karasa ku ibu kumaha eta ngurus anak, capek, tunduh, stres. Naon sebabna? Hampir semua waktu habis dicurahkan untuk mengurus anak. Mantak. Untuk salah satu sebagian di antara kita, bagi sebagian di antara kita yang masih memiliki orang tua, rawatlah dengan baik. Betul? Uruslah dengan baik. Jangan sampai ibu kita ingin tinggal di rumah kita, mereka segan. Kenapa? Karena melihat wajahmu yang kurang bersahabat. Indung rek ngendong rek cicing di imah anak nepi keun karagok. Padahal orang saumur hirup cicing di imah kolot. Hirup ge pamere, baju nu dipake ge pamere kolot. Ieu awak sasampai sakieu pamere kolot, getihna ge pamere kolot. Pak, 2 tahun orang teh ngenyotan asi, indung anu geus bebeakan ngabela urang anakna, berang peuting manehna hese sare hese dahar melaan anak. Indung bapak kolot, geus we bahasana kolot, ngurus anak 5 genep 7 kabeh kaurus. Tapi anak ngurus indung hiji teuing ka urus teuing henteu. Betul. Kolot mah kolot boga imah mewah mentereng geus pasti ikut dinikmati ku anak. Tapi anak boga imah mentereng boga imah mewah, kolot teuing menikmati teuing henteu. Laras henteu. Nepi ka eta kolot rek nganjang ka imah anak pokna teh isin cenah. Naon sih kolot ngomong gitu? Sebab banget urangna teu ningalikeun marah mai lamun aya indung teh. Komo eta minantu baketut baeud jamedud. Wanci dahar lahar lain ngariung jeung mitoha. Kalakamena mah misah miheulaan. Atuh mitoha teh asa melag dina ti koro. Deng teuing padahal eta manehna cicing di imah anakna. Anak lagi menang manehna nyakolakeun, menang manehna ngabiayaan. Aya kolot nembongkeun bon tilas ngabiayaan anak aya. Oh. Ulah kabina-bina teuing Isah. Aya si Isah aya. Esih. Si Asih. Atin. Titin. Nunung. Ulah kabina-bina teuing Titin. Salaki teteh menang indungna ngurus. Mantak salaki teteh rek barang bere ka indungna teu kudu marah, teu kudu baeud. Najan dibikeun kabeh ge hakna ieu. Nu penting salaki teteh teu dolim ka teteh. Mun kitu mah ari indungna dicukupan, ari teteh henteu kakarak eta salaki dolim. Lamun teteh geus dibere jatah, geus dibere napakah, geus dibere ku salaki duit, dibere jatah, tuluy manehna mereka indungna teu kudu marah, teu kudu kasinggung. Berarti teteh boga salaki bakti kanu jadi kolot. Inget teh lamun salaki teteh cilaka, nu milu cilaka saha? Nu milu cilaka saha? Pamajikan. Kolot kumaha tuh cek aing ge. Tuh cek aing ge tuh. Kalah nyedekeun ka kolot deuleu. Salaki teteh cilaka gara-gara teu bakti ka kolot. Cing nu milu cilaka saha? Eta angger kolot keneh bae aneh. Boga dendam naon ka kolot atuh. Salaki teteh teh cilaka gara-gara teu bakti ka kolot. Pasti pamajikan ge milu cilaka. Naon sababna? Sebab teteh hirup jeung jalma doraka ka kolot. Yeuh Rasul rek perang. Memeh berangkat Rasul nanya, adakah di antara kalian yang memiliki urusan kalian dengan orang tua yang belum selesai? Aya saurang maju. Saya ya Rasul. Kenapa? Saya belum selesai berurusan dengan orang tua saya. Maka eta pemuda, eta jelema
dilarang ku Rasul ulah teu meunang milu perang. Kunaon? Bisa jadi gara-gara maneh pasukan muslimin hancur lebur gara-gara maneh, gara-gara dosa maneh. Mata kade ibu dina lengkah urang ulah nyinggung kol, omongan ulah nganyerikeun kol, beungeut ulah nepi ka nyieun kolot karagok. Kakarya kolot nolol sukuna dina pagar. Kumaha cik teteh? Aing. Naon? Aya mitoha datang kakarage batur nepi kana gerbang eta bibir pamajikan kos kieu Pak. Kakarage nepi batur kana gerbang mitoha padahal mitoha teh mawa keresek. Mitoha teh mawa dus. Dasar taresep mah taresep bae ka mitoha. Kakarage batur nolol sukuna dina eta dina gerbang. Bibir geus kieu ya. Hah? Wah. Lain dino beuting aing diajar lagi 2 minggu ya. Nya. Atuh melaan dicarekan umi ku pamajikan. Oh gawe cenah kekituan jeung pamajikan. Cicing aing rek ka Karawang gitukeun. Ka mana? Rek ka MI Al Ikhlas aing. Atuh naon cenah latihan kitu gawe. Ih sia mah teh nyahoeun piduiteun. Da bikang mah eueuh pamajikan ustad, eueuh pamajikan RT. Eueuh pamajikan kepala sekolah. Eueuh pamajikan guru. Sarua kurang duit mah monyong. Ai. Sok geura pamajikan. Pamajikan geura. Ulah diberi nyakal duit, betul monyong badan. Oh, lain jika tututi jika bemo. Yakin. Moal hade ditanya-tanya acan. Ai geus kumaha? Jakuri mah ngalaman. Aing ngaran ka ustad mah gitu timiti urusan sajadah nepi ka urusan haram jadah kabeh ge datang. Heeh, aya lo tetangga datang. Pusing cenah ku pamajikan. Kunaon? Teuing teu hade ditanya, ti isuk monyong we nepi ka sore meletek. Cai aing sabaraha resiko dapur sapoe? 100 tambahan. Sabaraha? 200. Cager ajaran heula. Peuting-peuting pendak di masjid. Alhamdulillah ustad. Naon? Cager. Malah menawaran kopi heula. Da geus dibere duit ieu, kumaha jeung pamajikan? Oh, kopi naon? Kopi naon? Kopi moal. Oh. Tuh, ari geus dibere duit mah. Nawaran kopi. Ari can dibere duit mah, oh, boro-boro kopi. Eueuh Indo Cafe acan. Allah. Atuh nyaho salaki teh kabeukina Indo Cafe der dibere teh pucuk. Aing disakana aing hileud meureun. Heeh. Bo, makana eta kudu nyaho karesep salaki. Iya, buku batul karesepna Indo Cafe dar dibere gudai. Aing. Iya mah jeung tukang organ we bisa salah mencet aing. Yo ceng yo. Aduh, si Aceng lamun nginum gudai anjur. Pasti si eta bisa nyanyi bahasa Inggris. Langsung si eta. Calakan. Tah. Iya mah bikin tukang kamera ieu mah. Ya, ya. Tinggal urusan aing iya di pikiran henteu ku kepala sekolah iya. Heeh. Tah ieu mah cai jampe ieu mah. Cai sapaat cenanya. Lain atuh hese nih. Ieu mah anu kieu mah ditempo di dieu herang ka di dieu herang gitu. Heeh. Bo kade sing daek ngahampura ka sing daek ngahampura ka salaki sing menta hampura ka salaki nu kadua katiluna sing daek menta hampura ka kolot bari mun kolot aya keneh urus rawat meungpeung
mumpung aya sebab eta teh jalan surga keur salaki teteh ulah gara-gara omongan teteh salaki teh jauh jeung indungna ayeuna umi kieu loba salaki sieun keneh ku pamajikan daripada ka indungna ku pamajikan mah karek kieu naon langsung eta teh itu lamun aya lalaki gitu sementara ka indungna mainna bisa nunda aya ku pamajikan mah pak transfer nya cek pamajikan pak kiriman nya nah ari cek indungna jang coba mamah nginjem duit sakedap mah ieu ja si bungsu kudu bayaran deui sarua sakedap mah ja ieu cenah si AA ge sarua kudu bayaran dolo indungna nyakolakeun manehna eueuh teu kudu mikir deui bahkan teu boga ge indungna gedar-gedor nginjem nu boga dijual nu dipake digadekeun demi anak tapi naha indung nginjem duit ka anak nyebutkeun kelama cenah si bungsu ge sakola bayaran deng teuing hayo geura mikir di ayeuna penta hampurna tong ditunda deui bisi hirup urang sakieu balangsak ternyata dosa kanu jadi kok hayo jangan sampai ibu kita menunggu kehadiran kita bo ulah nepi kami toha temi toha ibu atawa kolot ibu nya ngadadago hayang kaanjangan ku anakna hayang tepira hayang neuleuh beungeut anak lain hayang dibere ku anak tepira kolot teh hayang neuleuh beungeut anak ja ayeuna ibu sote di imah hareupeun kolot mah tetep anak anu lucu betul matak jagalah perasaan orang jangan sampai kita merasa rindu kepada orang tua hanya sayang ibumu ibu kita telah meninggal terlebih dahulu hanyalah rasa rindu yang menyiksa dalam hati kita ingin rasanya kita berkumpul kembali bersama ibu sayang mereka telah mendahului kita kembali kepada Allah kama qala ndis al husna rindu ibu ibu doakeun ce nu nyawer sing panjang umur anu henteu teu tanggung jawab Bu apakah masih terasa hangatnya usapan seorang ibu masih terasa hangatnya kasih sayang ibu berapa kali kita berbuat salah ibu kita selalu mengampuni kita berapa kali kita mengecewakan mereka ibu kita selalu hadir tepat waktu berapa kali duit ngalayang aing bisiku angin berapa kali kita membuat kesal hati mereka tapi ketika kita butuh sesuatu ibu selalu ada untuk kita betul hingga saatnya orang mengantarkan Indo Cafe Nuhun. Nah. Bo. Bahkan memang ketika kita dipeluk oleh seorang istri itu adalah hangat, Pak. Betul. Ketika kita dipeluk oleh seorang istri itu adalah kehangatan, tapi pelukan seorang ibu bukan lagi tentang kehangatan, itu adalah obat untuk kita. Betul? Betul? Bo, katakan kepada suami ibu, datangilah obatmu. Di sanalah obat untuk suami ibu. Obat apa? Agar mereka tidak celaka di dunia, tidak celaka di akhirat. Penawarnya adalah ridho ibu. Mata siapkan rohaninya agar kita memasuki Ramadan tidak terasa berat
karena tidak banyak menanggung dosa. Paham Ibu? Yang kedua, minta maaflah kepada anak. Nah, ada ayat kolot dosa ke anak ayat nu mana anu tambelar nu teu ngadidik bener ke anak, nu lepas tanggung jawab ke anak. Bo, anak teu nutup aurat ku ibu diantap dosa kolot eta. Anak teu ngaji Quran ku kolot diantap dosa kolot. Anak teu salat diantap eta oge dosa kolot ke anak. Matak mentah hampura ke anak. Da moal ragrag komara, moal ragrag wibawa kolot minta maaf ke anak. Moal teh justru bakal ngahampangkeun bakal hampang hate. Hiji ruhaniyah, dua jasmaniyah. Naon Bu? Persiapan jasmaniyah kumaha? Ulah loba teuing kancolah, ulah loba teuing tarahal, ulin pek wae ulin mah, munggahan pek gitunya. Rekreasi sok ngan ulah kancolah teuing, ulah kamalinaan teuing, ulah tarahal teuing. Maksudna kumaha? Cekolot bisi kasandek, bisi sandek kala. Eta teh kolot teh hariwang, ce. Sebab rek Ramadan urang rek ibadah. Tiba-tiba datang Ramadan awak gering, atuh moal bisa puasa. Betul. Ari teteh sagala eta ieu sagala dahar eta keur naonna? Keur munggahanana. Ngaliwat aya 17 amprekan mah. Geus lir eta mah seblak di daharan. Kurupuk bekah. Lajupan loba teh ngadahar nu barareukah. Mah tungtungna teh dibawa ke dokter kronis cek dokter. Barang batur mah taraweh, batur mah taraweh. Salaki jeung anak dararatang tas di masjid taraweh. Oh, meuni selegar katingalina teh meuni bercahaya. Kumaha cek teteh? Cek teteh. Tuh bisa taraweh. Lamun emak cager mah meureun geulis meureun bareng jeung emak taraweh. Hulu dia eta ieu kancolah keur naon keur cager nya sagala di dahar amprekan rapekan sagala di dahar. Jadi teu ingat akhirna asup Ramadan awak gering matak siapkeun jasmanina supaya urang sehat. Kartos? Nah, oge anu katilu siapkeun maliyah. Naon Bu? Naon maliyah? Harta. Naon Bu? Siapkeun harta. Maksudna piraku 11 bulan urang teu bisa ngumpulkeun jeung bekal sabulan. 11 bulan. 11 bulan. Piraku urang teu bisa ngumpulkeun. Naon maksudna? Atuh sugan ari geus boga bekal mah urang jeung bekal puasa. Atuh Ramadan teh henteu sibuk neangan wae duit. Jadi sakalian bulan Ramadan mah sibukna teh neangan naon? Neangan pahala. Neangan ganjaran. Sehingga waktu kamanfaatkeun beurangna urang puasa, peutingna urang qiyamul lail, tadarus maca Quran. Bo, aya 4 amal anu lamun dilakonan ku urang bakal dipikarindu ku surga. Aya sabaraha? 4 amal lamun eta dilakonan ku urang bakal dipikarindu ku surga, unggal poe digeroan ku surga. Kumaha cek surga? Gusti sono teuing ka Ceu Eti. Mane sono ka Ceu Imas. Mane sono ka Ceu Edah. Aya Ceu Edah. Cek surga geus teu kuat hayang katinca ku Edah. Naon sababna? Ternyata Ceu Edah mah tukang maca Quran. Naon cenah Bu? Horeng Ceu Edah teh tukang maca Quran. Di balik kesibukannya mengurus anak dan suami, dia selalu menyisakan waktu untuk membaca Quran.
komo bulan Ramadan matak cek surga ya Allah teu kuat hayang katincaku edah kumaha cek surga ya Allah geura paehan edah atuh pan ka surga mah kudu paeh heula kumaha tadi nah ka surga mung paeh eta cek saya dah hayang-hayang ka surga ulah ka paeh ja anak can kawin kabeh aduh aing bo enggak ulah sere bisi kieu enggak geus ya umi moal lagi caah geura eta mah banjir geura eta mah hei awewe mah ulah kieu dina eta ulah kieu dina calana soalnya lamun awe kieu dina calana engke lembab lamun kieu dina calana pan calana lembab lamun calana lembab engke kacang teteh jadi toge geura ti heula juga ditu atuh naon ngelaksonan ja pasti ngajakan hayu cenah pasti bo al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin talil Quran wa hafidil lisan wa muta'imil ji'an wa shaimi fi syahri Ramadan. Surga dia akan merindukan 4 golongan. 4 golongan bakal dirindukeun ku surga. Sehingga unggal waktu surga ngagegero jelema eta. Sebab hiji talil Quran eta jelema tukang maca Quran. Keur ngengelek anak ge antam we kaburu maca Quran. Salse di imah tas beberes gerengseng maca Quran. Memeh sahur nya maca Quran eta jelema dipikarindu ku Quran. Ku Quran ku surga. Teh ajak salaki geura. Salaki ajak peperihun bulan biasa tara atuh sakalian Ramadan mah ajak ngariung salaki. Coba ingat-ingat ku ibu. Terakhir iraha ibu ngariung jeung salaki jeung anak maca Quran. Ti heula teh apaan basa mitoha bikang paeh? Nya. Ti heula teh basa si emak mitoha teh paeh nya. Eta laju rek ira teh ngariung deui rek ngadaguan mitoha lalaki paeh deui. Geura ajak ya mumpung bulan Ramadan. Ameh naon? Yakin ketika ibu bapak ngariung jeung anak maca Quran di imah eta Ramadan bakal didadago unggal tahun sebab jadi momen jadi waktu yang istimewa di mana orang pernah kumpul bebarengan jeung anak maca Quran. Salaki maca Quran, teteh anu naon nu ngadengekeun jeung anak nu maca Quran, teteh jeung salaki nu ngadengekeun indah tante indah eta teh mantak geura ajak sono salaki ajak maca Quran sebab eta horeng indungna bapakna anakna maca Quran maka imah teh imah bu pinuh ku cahaya Quran sanajan teu ngagedur atuh ruhai-ruhai ceuk heeh sanajan teu ngagedur ge imah urang ku naon ku cahaya Quran ruhai-ruhai atuh ye pan ai ku ruhai mah haneut sok teteh si deang si duru si dengdang neut naon sababna ruhai belum jagong asak heeh bo hoyong ibu dipikasono ku salaki ajak maca Quran sebab eta bacaan Quran mah matak jadi cahaya hirup cahaya hate jadi cahaya di jero kubur sakali deui bacaan Quran lamun dibaca maka eta bakal jadi cahaya hirup cahaya hate cahaya kubur matak hayang eta ibu kacaangan hate hayang hirupna pinuh ku cahaya hayang engke di jero kubur aya cahayaan. Iqraul Quran. Ajak anak, bukankah kita selama ini selalu bantuan aing bro. Kita selalu mengharapkan masa depan anak baik-baik saja, betul? Betul? Ibu ngusahakeun anak teh hayang jadi dokter, hayang jadi tentara, hayang jadi polisi, cantang tuh. Tapi masa depan udah disebut alam barjah geus tangtu eta mah. Betul? Laras geura siapkeun hayang eta anak cararaang di jero kubur biasakeun ti ayeuna maca Quran yakin
kabeh pasti kabita ku ganjaranana najan sok hoream kabeh pasti kabita geura acakan geura ajaran anak salaki ngariung di imah sing daraek maca Quran insyaallah ibu bakal sugema salaki oge bakal sugema lantaran Quran makalamullah bakal mawa adem kana hate insyaallah matak ajak salaki engke bulan puasa supaya daek ngariung maca Quran naon sebabna salaki teh pamimpin urang rumah tangga betul lamun salaki pinuh ku rahmat Allah salaki pinuh ku kamuliaan imah urang teh pinuh ku kamuliaan matak ajaran engke mabuk ku ibu ajaran ngariung di imah ajak sinah maca Quran anak ulah ngorek we HP kali-kali mah garaduh leungeun coba ambean angkat mending diangkat mending setruk angkat hak angkat atos ambean mak kalah sulang cileng ka batur ambean sengit HP sengit Quran heeh boro-boro ibu aing sarua ieu sengit naon Pak sengit HP urang mah itu naon sababna urang mah di mana-mana teu keur kumaha teu keur di mana dicekel HP Quran mah tara geura ngaku boga Quran 2 hiji tilu mah loba bahkan Yasin mah komo baroga 5 sewang pamere tinu paeh nya Yasin mah 5 sewang mah boga gableg Yasin di imah 5 sewang ngan wa mashapun fi baitin la yuqra'u fi Quran aya di imah tapi tara dibaca maka eta Quran bakal ngalaknat kanu boga wa mashapun fi baitin la yuqra'u fi eta Al-Quran teh cicing di imah aya di imah tapi boro-boro dibaca ditewel ge henteu boro-boro ditewel dipandang ge henteu dibuka cenah Quran kumanehna a'udzu billah Shadaqallahul adzim teu tulus ngajina ge aya nu kitu aya geura areling yuk ajak salaki ajak ame sono sebab bahasa nu pangalus nate bahasa ajak ame sugema kama qala syahrukan wa amita bacan pita eksing alus pasa mesalaki sugema ganjarana surga kabeh pasti kabita ganti busi ganti ban ajak salaki sebab eta salaki balik ka imah teh hayang reureuh hayang tenang deui moal mendak katenangan lamun urangna henteu takwa ka Allah mantak sakali-kali ajak salaki rekreasi ka mana maca Quran sebab eta salaki digawe Gusti nu agung teteh mah teteh sare di imah molor teteh mah sare tapi salaki mah salaki
eta keur dagang dicarekan ku batur. Heeh. Salaki keur gawe mendak kapusing, mendak kabingung, mendak kahariwang salaki. Laju pagawean salaki teteh mah supir. Hei, pagawean salaki teteh mah supir. Barang mobilna mogok di jalan peting-peting, kapaksa atuh ganti busi, ganti ban. Ganti busi, ganti ban. Naon sebabna mogok. Teteh mah di imah mohes molor. Mata kena ubaran salaki teh. Bo. Bo. Lamun salaki balik sok disambut. Salaki balik sok disambut. Sambut. Rek balik gawe, rek balik di masjid sambut. Ame sugemaun salaki teh. Ya. Salaki balik, ieu darajat, ieu barokah. Naon cenah, Bu? Ieu darajat, ieu barokah. Mantak salaman jeung salaki teh. Osok. Ajaran isuk. Komo eta salaki baik salat Jumat. Salaki mah di masjid keneh keur Jumatan. Teteh kudu geus ngajantreng hareupeun imah. Rek naon? Rek nyambut salaki balik salat Jumat. Salaki mah can datang jelema turun dina motor, paket. Heeh. Bo. Datang salaki. Wilujeng sumping Kakang Prabu. Nyanggakeun sembah pangapunten kahunjuk panjenengan cek ece. Kumaha cek salaki? Diterima. Manawi aya bahari katampi. Kakang Prabu hayang kopi. Mangga Kakang. Itu kopi matos disayogikeun kalarasan parantos meser Indo Cafe. Atuh we kitu merek diuyup. Nyai kulan ai siangan ukur nyeun kopi bari teu mawa ududna. Hilap Akang hilap. Keun ke urang meser heula cek pamajikan. Keh nyai teh hilap deui udud naon Akang teh? MLD. Kade ulah salah. MLD. Lain kode aing mah menta we. Atuh da ngeunah hoyak kieu ngopi jeung MLD. Bo. Komo si Aceng ruhai deuleu nya gudenya. Mantap jasa. Bo. Tuluy eta ibu teh ka salaki, hampurannya Kang. Asup salaki nyokot kopi. Teteh mah kaluar deui kapan? Cek teteh. Pan ayeuna utara mah ongkek eta Kak. Sok geura ajaran geura. Geura ajaran geura. Enggas, wow, mau keluar yang tanya orang-orang nak. Makanya jadilah orang yang membaca Qur'an. Keur zaman ayeuna mah teh, zaman ayeuna pang alus-alusna hiji nu ngajarkeun Qur'an, dua nu belajar, tilu ngadengekeun, opat mika cinta, ulah hayang jadi nu kalima. Mana kun aliman au muta'aliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan. Kun jadilah kamu orang yang mengajar Al-Qur'an. Teu bisa belajar Al-Qur'an, teu bisa ngadengekeun Al-Qur'an, teu bisa mika cinta Al-Qur'an, teu bisa ulah hayang jadi nu kalima. Mana ngajarkeun? Hento bantuan atuh aing. Ngajarkeun. Belajar ngadengekeun mika cinta kalah ngomongkeun we nu kitu. Aya nu ngomongkeun. Yo, urang mun bisa mah ngajarkeun Quran, mun bisa, teu bisa belajar. Teu bisa keneh kupingkeun. Maksudna kumaha? Mun aya nu maca Quran urang kedah ngaregepkeun, ulah hantam ngarobrol wae. Ieu mah Quran mah Quran, qori mah qori maca Quran. Di handap mah renyak bae recok nyah-nyeh nyoh. Nu hiji nyah-nyah, nu hiji nyoh-nyoh, gagayem.
Nu hiji nyeh-nyeh ting harewosan aya. Ta eta jelema aya nu maca Quran tapi teu diregepkeun moal meunang rahmat Allah. Sakali deui jelema maca Quran manggil qori sok matak engke-engke deui mah Pak. Ya, lamun ngayakeun acara kira-kira moal didenge mah geus ulah manggil qori. Nyaah ka mayar-mayar. Betul. Ayo moal didengekeun mah tong dipake. Doraka. Marukankeun. Matak lamun aya nu maca Quran regepkeun. Fa idza quri'al Qur'anu fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Ekna kana tatakun. La'allakum turhamun. Di mana-mana aya nu maca Quran dangukeun regepkeun susuganan meunang rahmat. Peupeureuheun urang ngajar teu bisa. Belajar teu kaburu atuh ngupingkeun leres kitu. Tah, teu bisa keneh urang ngupingkeun muhibban urang teh naon mika cinta kana Quran. Maksudna di MI di dieu sok aya tadarusan teteh ngajar henteu belajar henteu ngupingkeun oge teu kaburu muhibban teteh mika cinta kana Quran boga duit beulikeun kana Quran tunda ka MI ka dieu ku barudak dibaca unggal isuk memeh belajar. Masya Allah memeh arasup kelas barudak nya barudak memeh arasup kelas caralik di dieu tadarus heula menang 10 ayat mah unggal isuk barokah keur guruna barokah keur indung bapakna. Nu maca Quran mah budak di sakola tuluy barokahna mah ka indungna nu keur aya di pasar barokahna mah ka kolotna keur aya di kebon. Tuh matak teteh muhibban maca Quran mah teu kaburu tapi teteh mika cinta kana Quran boga duit beulikeun kana Quran bikeun ka MI boga duit beulikeun bere ka mana bikeun ka MI ka madrasah ka dieu barudak marulis seragam teu meuli sebab geus aya sodakoh ti saha ti nu kopiah beureum gawe henteu naon henteu sia teh pangmulungkeun sia teh mah pangmulungkeun Bo aing mah lain kuna naon lamun aya aksi di keru aing atawa si eta atawa si itu geus eta teh jadi perang dingin eta teh heeh engke lamun si eta dipanggungkeun aksi ku si itu di video lamun si itu dina mobil si itu mau mobil teh sak ieu na kamari cok kami mulang ti Lampung caritana teh nya di Lampung heeh bae teu nanya ge pan ai ka Lampung mah nyabrang heueuh cek. Ka Lampung mah nyabrang naik naon? Naik kapal cai lain kapal udara. Kapal naon, Bu? Kapal cai. Pan apal ieu nu tara pan sok mabok ieu. Oh, kakak ge naik kami keluar tina mobil. Si eta, aduh Ustad puyang, cicing ngerakeun cak aing. Ulah sok cicing ngisin, cicing tahan. Lain cenah ieu mah asa beda cenah jeung nu kamari. Basa kamari mah henteu kieu cenah teu uyag-uyagan. Si eta puyang. Kakar gigek dihuk. Oh iya baraha. Nanyakeun jam maksudna mah jam sabaraha cenah kitu. Cak aing rek utah tah naon jelema. Yo daripada sia mabok lieur mending ngopi hayu jeung aing gitu kan. Mending ngopi indit ka kami neangan naon? Neangan kantin. Atuh da saya eta ngobrol jeung aing kitu jadi aing sarua lieur sarua. Sarua puyeng tutungna. Aing buru-buru nanyakeun kopi ka tukang eta ka penjaga kantin. Mang. Aya Indo kabe. Atuna sabna aing sarua yang utah sarua. Bo. Hese da ari geus hayang mabok mah teu bisa ditahan betul. Hese. Teu bisa ditahan. Matak aing mah lamun aya aksi ti keru teh sok jadi omong di mobil teh jadi rame termasuk lamun balik teu meunang bakakak teh rame eta teh. Lamun balik teu moal bakakak teh rame umi kitu. Lain kuna naon eta mah kamari abdi 3 poe umi teu balik-balik kabeneran di tukang teh dina bagas aya bakakak 3 poe bayangkeun teu balik-balik eta bakakak dibuka teh harirup deui. Boh eta mah heureuy umi ulah jadi pikiran gitu.
Alhamdulillah. Teruskan. Nu kadua nu bakal dipikarin ku surga teh wa hafizil lisan. Ngajaga lisan. Bo. Gerak engke rasakeun ku ibu. Jelema nahan lapar mah jeung haus bisa Kak? Nahan lapar jeung haus mah bisa, tapi nahan biwir jeung nahan letah teu bisa. Betul? Nahan lapar mah jelema ti isuk nepi ka sore tamat. Tapi nahan biwir tina ngomongkeun batur. Tina ngomongkeun batur teu bisa. Betul? Matak lamun urang ayeuna ongkoh puasa tapi bari ngomongkeun batur, maka cek Rasul kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju wal atos. Mang pirang-pirang jelema puasa nya nahan lapar jeung haus tapi teu meunang ganjaran puasa. Naon sebabna? Ngabatalkeun ganjaran puasa. Ari batal mah henteu puasa teh. Ngan eta teteh sok ngomongkeun wae tatangga. Jadi we puasana teh naon? Teu meunang ganjaran kecuali ngan ukur menang haus jeung lapar gara-gara puasa bari ngomongkeun batur. Tah matak sing bisa ngajaga nu katilu wa mut'imil ji'an nu bakal dipikarindu dipikasono ku surga jelema anu daek mere dahar kanu lapar. Umi mere dahar kanu ieu kebenaran aing geus lapar ieu. Iya mah keur nyaritakeun hadis. Lain aing meta dahar ka dieu lain. Iya mah keur nyaritakeun hadis Rasul. Matak lamun teteh salaki datang ka imah teh. Salaki datang ka imah. Ulah loba omong. Enggeus ka gerak ka dieu ngariung. Teu. Ngariung jeung salaki naon? Dahar mere dahar kanu lapar teh eta teh gede ganjarana. Saking gede ganjaran surga mika rindu mika sono ka jelema tukang sodako. Matak ulah kore. Ulah naon cenah Bu? Ulah kore. Yo, ayeuna mah urang hese neangan jelema lapar. Mak. Ayeuna mah hese neangan jelema lapar. Tapi isukan mah 3 poe deui kabeh beungeut lapar. Betul? Kabeh ge beungeut lapar. Naon sebabna? Bulan puasa mah karasa ku kakak ge. Lapar dahaga halabahab karasa. Margi puasa hawa panas kacida. Ieu teh sakieu panas, engke mah bulan puasa asa rarasaan meureun nya. Rarasaan meureun. Ieu teh sakieu urang geus panas ya. Tapi aneh bulan puasa mah eta urang asa eueuh tanaga. Betul? Nya. Asa eueuh. Leumpang ya asa teu napak. Puasa mah aneh. Gitu, meureun gogodan meureun nya. Gogodan gitu. Mata kabeh ge karasa pasti bulan puasa mah. Lapar dahaga halabahab karasa. Margi puasa hawa panas kacida. Haningali cucungu kemapa. Kawas kormati Mekah. Aya cucungu kalewat jiga korma leuleumpangan. Haningali panggeroh piring eta neulesan lain. Nah jiga marjan. Hawana teh hayang nguyup bae. Betul? Bulan puasa mah gitu. Da eta neuleutik kotok garing. Nah jiga coki-coki. Asli Bu. Hawa merenya. Jauhkanlah kami dari Ninyu Sarimi. Gerang kata si bapak tah. Gerang. Bulan puasa malah hak lehek wa. Teu mendak jelema nyiduh be nyoroh coh geura. Hayang kadeuleu puasa teh ya. Aya mendak jelema nyiduh nyoroh coh horeng eta sarimi tinggaleun dina kumis di dieu. Setor horeng jam 8 Ninyu Sarimi. Bo. Ayo urang buktikeun bulan puasa mah bulan naon? Bulan penuh berkah. Jelema sedekah amalna dilipat gandakan. Betul? Amal teh dilipat gandakan. Mantak engke bulan puasa ngolek sing loba, nyieun rujak sing loba, nyieun es campur sing loba, anterkeun ka masjid
meh kadahar ku puasa. Betul. Meh katuang kuno puasa. Berbagi Ramadan berbagi. Insya Allah ulah kabeh ku teteh 3 imah we di anteran barokahna engke rasakeun. Ke daguan barokahna. Ulah loba-loba teuing 3 imah we ku teteh anteran. Insya Allah wa mut'imil ji'an bakal dipikarindu ku surga mere dahar kanu lapar. Terakhir wasoimi fi syahri Ramadan, jalma-jalma nu puasa di bulan Ramadan bakal dipikarindu ku surga. Man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Saha jalma puasa di bulan Ramadan maka Allah bakal ngahampura dosana nu ti heula jeung nu bakal datang. Allah bakal ngahampura jalma nu puasa di bulan suci Ramadan karena iman jeung karena ngarep-ngarep ridho Allah, maka Allah bakal ngahampura dosana. Hoyong dihampura ku Allah. Hoyong dihampura ku Allah. Kade Ramadan kabagi 3. Kabagi 10 hari pertama babak eliminasi. 10 hari kedua babak semifinal. 10 hari ketiga babak final. Babak eliminasi, babak kualifikasi biasana peserta lobaan. Matak engke tingali 10 hari pertama jelema loba keneh di masjid daripada di pasar. Pasar sepi, masjid pinuh. Tempat ulin sepi, masjid pinuh. Alun-alun sepi, masjid pinuh. Naon sababna? Babak kualifikasi. 10 hari kedua loba nu gugur. Loba nu gugur. Eti, entin, iis, aradawah di masjid. Kemana? Sebab 10 hari kedua pikiran ibu geus lain deui mikiran puasa, lain deui mikiran ganjaran, tapi mikiran can boga kue lebaran. Mata kamana ta entin, eni, erni, imas, masitoh kamana? Oh, horeng teh keur canuk-nuk we di dapur nyinan kue nastar. Balik salaki kenaon mah? Iya ya nyin kue lebaran, pan era lebaran bawa kue mah. Ke lara kara rosong naon. Coba ngasaan, ulah nu eta. Nu mana? Ya nu tutung. Tah ieu lalaki korban kue tutung kabeh ge ya. Hayang ngasaan kue nu alus mah engke lebaran. Sebab ieu mah lain kue naon, ieu mah kue deleh. Eta anak hayang mah ngasaan ulah nu eta cek aing ge. Nu mana? Ya nu ieu. Eta anak tengenah naon sia ngomong tengenah pahit horeng nu alus majang naon jang lebaran barang eta lebaran heueuh dang dasarna ge urang aya lebaran baja kitu halodo satahun leah ku sapoe hartina keur memeh lebaran mah asa rek ngeunah eta kueh nastar ari geus mah lebaran pleh deng nambele eta eueuh nu noel acan. Bulan puasa masalah ge ngadahar ge ulah. Barang geus lebaran mah ka geura dahar eta teu hayang aing. Lebok ku sia ku daun kadinya. Baheula ge aing ngadahar dibere kueh tutung ku sia. Aing boro-boro hayang ayeuna mah aing. Lajuna mah eta kueh nastar nya. Jangaranna ge kueh deleh ieu. Atuh eta mah lain dahareun deleheun begitu mah. Deleueun wungkul atuh lebaran ge weuteuh jan nepi ka lebaran haji aya keneh atuh eta teteh nyieun kue jeung saha ari ku salaki ulah di dahar mah jeung saha coba aing nanya heuy jeung saha ulah sok pi omongeun eti ih rupi omongeun bae aneh aing mah eta kue ngajajer umi nastar aya kue ceuli bolong nya ceuli bolong kue donat digoreng teh coklat. Naon ngaranna di dia? Hah? Oh. Hah? Oh, kue ledram di dia mah. Di Banten mah ceuli bolong eta. Di Banten mah. Aya deui bahana mah sarua tina tarigu, tuluy dikuir-kuir kitu tah. Naon ngaranna? Burayot. Oh. Burayot. Di aing mah cucur ngaranna. Naon Bu? Cucur. Oh. Aya deui tina tarigu make endog. Dikuir-kuir jika tambang naon gitu. Hah? Jika tambang gitu nguir.
Heeh. Akar kalapa. Heeh. Da aing mah kontol bebek. Heeh, mata ge aing mah teu hayang ada harage naon ngisikeun lalaki aya kueh kana bebek. Bo. Jelema sibuk geus teu mikiran puasa, teu mikiran ganjaran, teu mikiran pahala, sibuk na teh otak bisi teu boga kueh lebar. Teu boga kueh lebaran, baroga kueh lebaran. Laju bae update status edisi persiapan lebaran. Sok geura Umi awewe salempeng-lempeng na diuk bere be kamera ngadak-ngadak dengdek kabeh. Sok geura Umi geura ulah ibu-ibu biasa tah guru MI we geura keur dariuk kieu bere we ku Umi selfie pasti sok geura ibu-ibu mah da kitu emang nage tekop dibere kamera nyamanya nya sok nu kadua eta awewe kunaon awewe lamun make halis bari calangap toong geura pamajikan ka geura toong mantap lamun keur mere halis lolohan uyah kadinya geura lamun pamajikan keur make halis kijikeun ku bapa bibirna Bo 10 hari kedua bulan penuh berkah matak jelema loba anu gugur naon sebabna leungit di masjid sawareh di dapur sawareh di pasar sawareh di tempat ulin geus teu mikiran naon pahala. Nah 10 hari ketiga ieu beuki leungit jelema gugur loba anu gugur naon sebabna sebab ari babak final mah tarah lobaan babak final mah peserta tara loba paling banter 2 minimal 3 betul matak engke bakal loba nu leungit tinggal we pemain inti nu taraweh tinggal pemain inti disangkana meureun masjid di markas aki-aki meureun jadi nu nyesa teh tinggal aki-aki we heeh unggal roko Allahu bismillah sami Allah enggak bo masjid batur kadangnya sholatan sunnata tarawih rakaatain jami'atan rahimakumullah gua ngajak ibu la ilaha illallah muhammadur rasulullah barang masjid orang maja Allah iya tinggal aki-aki ngomong sholat yang sunnatan tarawih wahai woi muaku wah aduh loba nu gugur aduh Gusti nu agung la ilaha illallah Gusti nu agung ieulah diantarana urang kabehan bakal loba anu naon anu kabengbat ku urusan dunia teu kabita ku kemegahan Ramadan. Mantak kuring rek ngingetan ka ibu, Bo, mungkin Ramadan tahun ini sedikit berbeda. Sedikit Ramadan tahun ini mungkin sedikit berbeda. Tahu kenapa? Itu karena mungkin Ramadannya masih tetap sama. Yang membedakan adalah dulu masih ada ayah kita. Sekarang mereka tiada. Dulu ibu kita masih ada. Sekarang mereka tidak. Atau dulu suami ibu masih sekarang atau sebaliknya Pak baheula mah nu nyiapkeun sahur teh pamajikan ayeuna mah bapak kudu COD itu maka mari kita sama-sama manfaatkan Ramadan tahun ini agar kita semua mendapatkan rahmat Allah berkah Allah dan pengampunan dari Allah amin. Jangan sampai kita dari tahun ke tahun tidak ada peningkatan dan tidak ada perubahan. Mari kita manfaatkan untuk momen kita mendapatkan ampunan Allah karena semua kita menginginkan pengampunan dari Allah. Siapkan segala sesuatunya agar kita bisa memanfaatkan situasi dan kondisi terutama keberkahan di bulan Ramadan.
Ramadan tahun ieu sing jadi momentum kangge urang ningkatkeun amal soleh keur urang kabehan supaya selamat dunia akhirat. Sambutlah Ramadan dengan penuh kegembiraan, dengan penuh semangat, tekad agar kita termasuk orang-orang yang keluar dari Ramadan dengan membawa ampunan Allah. Kama qala Maher Zain. Mohon usah pergi. Sejenak, mari kita tundukkan kepala. Semua kita pernah melakukan kesalahan. Semua kita memiliki dosa masing-masing. Maka jauh sebelum Ramadan tiba, mari kita siapkan hati kita dan membersihkan setiap kotoran yang ada dalam hati kita dengan jalan pertama meminta maaf, yang kedua saling memaafkan. Maka dalam hitungan ketiga, mohon ibu jamaah semuanya tengok sisi kanan dan kiri, kemudian bersalaman. Siapapun yang ada di samping kita, mintalah maafnya dan saling memaafkan. 1, 2, 3. Bebaskan hati kita dari kotornya hati, dari jeleknya penyakit hati. Tidak boleh ada noda di hati kita. Tak pantas hati seindah, harus terisi dengan kotoran, dengan dendam, dengan prasangka buruk. Siapapun di samping ibu, ya, kalau itu suami ibu, kalau itu adalah tetangga ibu, yang laki-laki dengan laki-laki, yang perempuan dengan perempuan, Ramadan ini adalah momen untuk kita merajut asa, mendekatkan hati kita kepada Allah. Maka bekali hati kita dengan kasih sayang. Setelah kita saling memaafkan, doakan orang yang di dekat kita, orang yang selalu bersama kita, orang yang selalu duduk bersama kita, orang yang selalu membantu kita, orang yang selalu hadir untuk kita, dan orang yang selalu mendukung kita. Doakan mereka agar mereka selamat dunia akhirat. Amin. Yang kedua, mohon tundukkan kepala semuanya. Dalam hitungan ketiga, silahkan ibu bapak hadirkan wajah orang tua masing-masing. Wajah yang sering menjamin kebahagiaan kita, wajah yang memberikan kemuliaan kepada kita, wajah yang telah memberikan segalanya hingga mereka lupa merawat jasad mereka sendiri, hingga tubuh mereka digerogoti oleh penyakit karena mereka lupa mengurus badan mereka sendiri. Saking cintanya orang tua kepada kita, akhirnya mereka sadar saat ajal tiba, mereka harus meninggalkan orang-orang yang mereka cintai. Yang mereka takutkan adalah kita tidak mampu meneruskan amal baik mereka. Kita tidak mampu menjaga kerukunan sesama anak, sesama saudara. Jika ibu dengan kakakmu, dengan adikmu saja tidak rukun, bagaimana perasaan orang tua kita? Maka menjelang Ramadan, telepon kakakmu, telepon adikmu, minta maaf kepada mereka, doakan mereka. Engkau satu rahim dengan mereka, engkau satu susu dengan mereka, dan engkau masih satu tangan yang menyuapi kalian. Maka apa alasan kita
alasan kita semua jauh dengan saudara, tidak rukun dengan saudara. Maka sesekali jika saudara kita berbuat kesalahan, maafkan dosa mereka, ampuni dosa mereka. Allah saja yang punya segalanya, mengampuni dosa hambanya, bahkan menunggu hambanya tobat. Siang malam Allah menunggu tobat kita, merindukan taubat kita. Allah tidak mau kita pulang kepada Allah membawa dosa, tidak mau Allah. Yang Allah inginkan kita pulang dengan membawa taubat, bersih dari dosa. Maka maafkan saudaramu, maafkan adikmu, maafkan kakakmu, dan maafkan tetanggamu. Karena surga haram dimasuki orang-orang yang tidak punya kasih sayang. Terutama jangan memutuskan tali silaturahmi. Saat inilah bagi kita untuk menyambung silaturahmi, tali silaturahmi, dengan cara minta maaf dan memberi maaf. Semoga ayah dan ibu kita selamat dunia akhirat. Bagi yang masih ada, jangan tunda, datangi secepatnya. Kalau jauh, telepon. Setidaknya kita meminta maaf hari ini sebelum terlambat. Kita tidak tahu apakah kita duluan atau orang tua kita duluan yang meninggal. Hari ini segera telepon, minta maaf dan minta ridhonya kepada mereka. Semoga Allah memberikan keselamatan dunia akhirat. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Al-Fatihah. Terakhir, untuk anakmu ya, untuk mewakili anak-anak kita yang belajar di MI ini, mintalah maaf kepada gurunya. Ibu mewakili anak karena ibu lah. Kalau anak kurang adab, itu karena dosa orang tua yang tidak mengajarkan. Minta maaflah kepada guru anak, guru kita semua, agar ilmu anak-anak kita manfaat dunia akhirat. Minta ridhonya kepada guru agar ilmu yang ada anak-anak kita bermanfaat bagi mereka. Amin. Ya Rabbal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.